leutik mah. Aduh Gusti Allah nu Indonesia. Eta manggis gitu be jadi Allah nang Allah kabeh hakikat mah keur nembongkeun kabokbrokan pamarentah Indonesia kos kitu bokbrok jasa. Jadi urang ayeuna ulah kabawa bokbrok atuh lo kudu loba sabar, kudu loba temah. Di saat-saat bokbrok urang kudu nemah jeung kudu sabar. Hilaku ummati fi yadi gulaimatin, rusakna umat kaula aya di leungeun budak ngora sufaha anu barodo. Bongan nagara ieu dipasrahkeun ke budak ngora nu barodo kos kitu buktina cak Kangjeng Nabi lain cak kula. Laku ummati fi yadi gulaimah, aya di leungeun budak ngora Gulaimah. Budak ngorana nu bodoh, bodoh tentang negara, bodoh tentang birokrasi, berarti bodoh tentang agama. Kebelah dituna hilaku ummati piyadi Gulaimah Quraisy. Aya deui kebelah dituna hilaku ummati fiyadi imra'atin, rusak nagara lantaran dipasrahkeun ka awewe. Kos kitu geus pokona mah. Assalamualaikum. Bismillahirrahmanirrahim. Ilam yaftar lamun ora milih ya walad fal ummu aula maka utawi emboke iku kang leuwih utama. Waqila dan ucapakeun afal yuqra'u dan undi iya walad bainahuma ing dalem antarane karone abi lan um. Walau arada ahaduhuma safar hajatin lamun ngarebakeun sapa salah sawijine karone ab lan um ing lumaku hajat kana waladul mumayyiz wa ghairuhu ma'al muqim, maka ana sapa anak kang pinter lan liyane waladil mumayyiz iku tetep sumertane wong kang netepi omah. Ad-dawa'uda malah-malah babalik ya ahad ya ahad musafir. Aw safaron naqlatin atawa ing ngalancong naqlah. Al-abu aula maka utai bapane iku kang leuwih utama. Bisarti amni tariqihi kalawan syarat aman dadalane iya safar. Kalawan syarat aman dadalane iya safar. Wal baladil maksud lan aman nagara kang den sejane. Gila den ucapakeun apa-apa wa masafatu qasrin lan masafah qasr. Wa maharimul asabati bi hadza kal abi lan utawi pirang-pirang mahram asabah ing dalem iki laiki safar iku gaya ab. Wa kadza lan iku gaya mengkono-mengkono atawa iku kadza gaya iki lab ibnu ammin li zakarin utawi anak lanang saking paman kang tetep kadolanan. Wala yudha lan ora den wehi ya ibnu am unzani anak wadon fa in rafaqatu maka lamun ngarewangi ing unzan apa bintu anak wadone iya ibnu am itu zulima maka den pasrahan atawa maka den pasrahaken ya unzan ilaiha maring bintu ilaiha maring. Satacan urang neraskeun nya kumaha hukumna jalma nu nikah teu make ngaran sorangan. Misalna tadina ngaranna Sari tapi pas akad nikah ngaranna diganti jadi Suri. Saeutik mah bedana tuh. atau jadi susi. Alasanana nu mantak diganti ngaran supaya bagus milikna atau supaya langgeng rumah tanggana dukun kajian buku mah. Yang sajaban eta kumaha hukum secara agama. Teu naon ganti ngaran mah. Urang diganti ngaran dek nikah, teu naon teu dek nikah ge diganti atuh teu naon, oh masalah, oh masalah jasa. Besi kanyawan kunu kolot nikah deui nu kadua ganti ngaran. Oh nah masalah aja jelemana nyana-nyana keneh. Mun ganti jelemana ulah. Tapi kudu dikanyahokeun sebab ngaran eta berarti menurut Islam. Lamun urang nikahkeun nyebut ngaran kemudian aya dihareup salah ngaran salah binti, oh masalah. Sebab nu deuk ditikahkeunana aya ngajogrog dihareup eta rek saha bae ngaranna si eta nu make kembang culan eta jadi salah ge eueuh masalah janyanana aya di dinya. Tapi lamun jelema gaib salah ngaran salah binti atawa salah binti bermasalah. Mentak dihadirkeun nikah teh aya mangfaatna menurut Imam Syafi'i. Namun dijogrogkeun dihareup salah binti salah ngaran eueuh masalah ja emang nyana jelemana. Tapi lamun dieuweuhkeun di forum haju salah ngaran bermasalah, kudu diulangi deui pertikahanana lantaran salah ngaran atau salah binti. Gitulah. Jadi kudu dibejaan heula ye ngaranna Susi, jakamari mah ngaranna Suri pan jadi Susi lah gandeng kiai diganti. Abeh naon? Abeh sugih nu jelas mah. Ayo prak bareng urang Jawa teh, urang Jawa. Nikah dihitung nu ieu sangaranna tadina mah Suminem diganti jadi Surati. Nu ieu sangaranna ieu lalakina ngaranna tadina ieu mah Surono. Jadi kunaon tuh jadi Surini. Isu kabeh abe bagus orang Jawa tak gitu. Jaga karek 5 bulan ja pepegatan. Loba jasa janu kos ka itu. Ah, urusan kos kitu mah sanggakeun ka nu gaduhna ka Gusti Allah Subhanahu wa taala. Aya di dieu mah nu ngaran salakina ngaranna pengki, pamajikanna ngaranna runtah, anak baranakan ya. Jangan teu pepegatan. Masalah ngandek diganti mah masalah Kangjeng Nabi ge osok ngaganti ngaran ngan diganti kuno bagus ngaranna. Kumaha mun kieu tadina tos nikah pake ngaran sorangan tapi tos sababaraha bulan nikah kitu ngaranna diganti soalna geringan bae. Cenah ieu cocok dina waktu nikah, teu cocok dina waktu nikah ngaran nu ieu diganti. Oh masalah teh mah komo teu nikah. Teu di luar nikah atuh teu nanaon. Saat tadina ieu ngaranna ngaranna ieu teh tadina Marta. Oh, aju geringan. Ganti geringan bae teh ka dukun. Cek dukun ganti ngaranna abeh sehat bae. Alhamdulillah kuari diganti ngaranna jadi Bakru. Aju dagang nyana teh macet. Dagang naon bae di modalan macet bae bebe jadi ka dukun. Ieu jang macet bae. Oh, ngaran nu keur ieu Marta. Kuari Bakrun. Hijikeun Marta Bakrun. Dagangna naon martabak atuh. Bener bae jadi sugih eta. Masya Allah, luar biasa. Gara-gara dagang martabak jadi unggal pengkolan boga martabak nyana teh. Atuh loba anak loba martabak mah. Masya Allah. Padali jeung haji awalna sim kuring teh ngimpi di akhir bulan Rowah, ngimpi ke Mekah. Bebejalah ka adik-adik kula jaka haji ngimpi ke Mekah ku jelas eta. Kaluar ti Jabis ka Haram. Geus bae langsung Ramadan. Menang sabaraha poe Ramadan duka 5 duka genep jol bae aya Haji Sufari jeung kitu putra Kiai Bukhari ti Pandeglang. Hayang buka bersama. Atuh buka bersama bae jakula mongol bae buka bersama bae jeung santri aya 300 maleuwih meureun. Dengan santri di luar kula jero. Atuh bersama bae sarua bae. Kula mah jeung pamajikan jeung anak bersama dina waktu nah bareng sih. Beres buka janji jana nyarita. Jadi kiai cenah kula ngaberangkatkeun kiai dijawab teu teu ngajawab saeutik-etik acan ngomong deui datang ka 3 kali teu diheueuhan teu dihenteuan cicing bae kula mah geus beberes. Menang 2 poe titah moto guyana keur ngaji ge di dieu jeung budakna foto besok pira moto atuh balik deui ka majelis geus bae. Menang 3 poe di dinya urang nyieun paspor nya ji beneran teh ieu. Tuh beneran nyieun paspor ti dinya leng oh kabar oh berita jadi tante si ka Mekah. Oh masalah guys kula mah padahal mimitina loba nu nek ngaberangkatkeun teh di Tangerang BG aya 2 aju di Jakarta aya henteu lah henteu ieu mah ku sebab diawali ku ngimpi besi isyarah ti Gusti mantak cicing bae ge kumaha bae buktina lantaran ngazam ka Mekah teh 5 tahun sakali ge ti almarhum keur ngadoa Baitullah tahun 90 ngadoana cenah ulah unggal tahun pan sia mah magahan ngaji geus 5 tahun sakali bae. Oh atuh ngadoa 5 tahun sakali menta ka Gusti alhamdulillah diijabah bae ku Gusti. Geus azam teh tahun 2012 ngan meunangna tahun 2013 lantaran loba nu milu kula mah bisa tahun 2012 loba nu milu di dieu ahli-ahli jamaah nu nyaho daftar bareng Haji Pendi, Haji Firdaus, Haji Hetami nu sok dieu bae, Haji Pamuji nu sok babarengan jeung kula marilu deui. Milu bahkan marawa pemajikan jeung babaturan-babaturan anak haju di Garut deui rombongan itu mertua teteh-teteh pemajikan adik-adik pemajikan marilu aya genepan nah marilu meunangna 2013 atuh mundur kura lantaran nyana yang bareng jeung kula mundur kajian geus eueuh masalah ieu mah ngimpi. Ngimpi aju kos kieu kajadianana aya nu kaberangkat di awal aya 4 unggal tahun di 2 tahun ieu aya nu ngaberangkat hayu bareng termasuk aya 2 PT nu endek ngaberangkatkeun kula termasuk Tangerang hiji Jakarta hiji. 4 tahun ka tukang mah di Jakarta datang kabeh jeung bos-bosna urang India. Rasa ijina orang India hayang bareng diberangkat teu lah teu bae pokona. Ai ieu mah kulantaran awal ngimpi besi isyarah ti Gusti ngajawab teu heueuh jeung teu na. Tapi terus we moto mah hayu bae nyieun paspor mah hayu bae. Datang ka sawal batur berangkat kula mah can meunang kabar. Can meunang kabar bae. Ih itu berangkat bae alhamdulillah henteu bae eueuh masalah dina hate teh kumaha Gusti bae berangkat bae atuh hayu teu berangkat bae atuh masalah kitu bae di jero hate kumaha Gusti bae. Tapi Sabtu kamari 2 Sabtu berturut-turut manasik ji. Manasik mah kos berangkat ja. Manasik. Sabtu kedua dibere tas, tapi jangan dibere surat. Paspor ke naon teu suntik henteu. Ditawaran dek suntik moal lah, moal disuntik. Coba ke Mekah tadi suntik bisa teu henteu. Tadi suntik. Geus beres. Batur geus ke Mekah berangkat-berangkat kula mah. Nanyakeun henteu naon dengan nyana bae ngalaporkeun can meunang pisa. Terus batur berangkat deui kula mah dibejaan deui can meunang. Batur berangkat deui geus ngaberangkatkeun sabaraha urang bawa kula mah. Mentak ditaranya ku dulur-dulur boh ti mertua boh ti dieu boh ti rekan-rekan. Atuh aing can aya kumaha engke bae. Tapi kamari keputusan alhamdulillah geus aya 70% meureun insyaallah poe minggu hareup berangkat. Jadi poe minggu hareup insyaallah kula berangkat, kemudian masih ngaji kene tapi bab berangkat dan can jelas. Hiji can dibere surat. Ieu mun ke bandara, mana suratna? Eueuh, atuh deuk ka mana balik deui? Atuh balik deui kan. Kula bangges di bebeja betik wari besi ke bandara jeung balik deui, ulah diseungseurikeun. Eueuh masalah ieu mah kumaha Allah bae geus ngagerakeunana. Di kula nganasehatan ka jamaah-jamaah nu bareng jeung kula urang mah tenang bae, pasrahkeun geura ka Allah. Ah cenah berangkat bener-bener nasib kudu berangkat. Ah cenah henteu atuh balik deui bae di jero kamar jeung pemajikan 40 bae ulah kaluar-luar. Asana kaluar-luar reuneuh tah pemajikan. Kos kitu dongengna. Jadi hari ngomong mah geus minggu hareup jamna encan jelas, aju suratna ge encan ngan dek dibatalkeun, dek dibatalkeun ulah cak ituna nanti akan ditandatangani, berarti geus aya tanda-tanda bakal berangkat jeung geus diterima, geus aya di meja penandatangan pisa. Anina mah di luar bae kuari geus, tadina di handap bae kuari geus ka luhur meja. Tinggal nanda tangan doang, mun nyanda teu paeh ka tanda tangan tah. Masya Allah. Ya, teh barang gulanya ho horeng lalakon haji teh muringkak bulu tadi nama teu pati nyaho. Barang asup ka dieu sok dibere beja horenganan kos kitu nya. Masya Allah kuari kuari. Jadi kuari teh atuh anu bisa nyogok gede berangkat. Anu teu nyogok mah kadang-kadang teu berangkat. Mentek bebeja ka dieu nu boga PT Uswah, Uswah Hasanah kiai mun nyogok ieu berangkat, tapi mun teu nyogok ditandatangani cepet. Mun teu nyogok ieu wallahu alam, maning wallahu alam. Ji pan cenah kiai kumaha kajeun coba yang nyaho ulah nyogok. Ulah nyogok coba lantaran jamaah 170 jeung anu babaturan aya 400 plus keneh saurangna mun nyogok teh minimal 5 juta, minimal minimal nyogok teh 5 juta, aya nu sampai 10 juta. Eta teh keputusan Menteri Agama na eta kos kitu. Jadi kali 170 jamaah berarti saeuheun duit. Mun kali 400 jamaah dua eueuh. Cek urang geus pasrahkeun ka Allah ulah nyogok coba. Mantak rada lambat lantaran teu nyogok batur nu nyogok teu lah teu. Nyana bebeja mun ieu nyogok kuari nyogok isuk geus tanda tangan aya. Ulah lah cek ulah. Coba hayang nyaho. Coba hayang nyaho kumaha diperketkeun bae geus. Aya nu geus nyogok 15 juta, aya nu geus 20 juta nyogok. Atuh bisa gua lah lancar. Tapi aya nu geus nyogok 15 juta ge encan keneh bae deui. Encan keneh menta tambah deui. Jadi adu tawar kuari mata sogok menyogok teh. Alhamdulillahirabbil. Na'udzubillah min. Iya haji teh kos kitu teh haji. Di Depak boro-boro di Depak pusat, Depak kabupaten, coba mun teu nyogok tek tek ceuli. Tek tek ceuli. Ngadenge ti calon dirjen haji, calon dirjen haji teh besan abah urang Jogja, rencanana tahun ieu tasajian ieu bakal diangkat jadi dirjen haji. Nu kuduna mah ayeuna ngan encan ditandatangani ku menteri, nu mantak henteu ditandatangani cak menteri minta 500 juta. Embung dulur kula nu di Jogja turun 300 juta. Tetep kekeh embung bae. Saya mah kalau pakai nyogok enggak, kalau enggak nyogok silahkan. Kulantaran teu nyogok nu aturan tahun ieu jadi dirjen haji, ieu tahun ieu pisan ieu nu surveina ge nyana ka ditu. Nu utar atur di Mekah di Madinah na ge nyana segala rupa lantaran teu nyogok datang ka kuari can ditandatangani sebagai dirjen haji. Wallahu alam kadituna mun nyogok ayeuna keneh, mun teu nyogok henteu. Bebejalah ka kula melalui telepon awal kula ka Jogja. Cek kula jangan. Ulah geus lah, apa artinya apa jadi dirjen kalau masih sogok penyogoknya na cicing tadi nandek meureun. Ajun teh. Kula ka Jogja waktu nikahkeun alo naik ngobrol lah penuh tentang urusan kos kitu. Nah iyalah datang ka kuari can ditandatangani, padahal nyana sangat rapi jeung nyana boga rencana perbaikan perbaikan perbaikan. Nah, iyalah masalah haji orenganan kos itu mun urang ngobrol jeung jeung bangsa pegawai haji arempuk babari kos masalah teh barang prak bae di lapangan bermasalah cucuk melulu gede cucuk na gitu. Bae anu kadinya teu kena cucuk, kena cucuk lagi hampir kena cucuk deh. Tah, jadi maker carita orang kos gitu urusan haji teh Indonesia teh kos gitu eta cacak-cacak urusan haji komo nu lain urusan haji geus bisa dibayangkeun ku urang. Ya maker carita we kebagusan pemerintah urang teh kos kitu, bagus jasa rapih jasa kemasanana pohara hebatna, nu penting mah make sogokan teh gitulah. Jadi jang tahun hareup, jang tahun hareup kuari geus dijual, nu jang tahun hareup teh geus dijual. Jadi lamun kuari teu meuli, kuari teu meuli tahun hareup hese deui. Terus unggal tahun dijual berani sabaraha. Alasan pemerintah Indonesia keur waktu kamari ieu hese lantaran cenah pemerintah Saudi na mempersulit. Tari heula ka Saudi PT-PT teh. Ternyata orang Arab na ngomong kieu, kenapa sih dipersulit di Indonesia, herat. Hebat jasa babari jasa orang di Arab. Duta tadina didengung-dengungkeun jeung diomong-omongkeun ku pemerintah Indonesia justru sulit di Arabna. Kadaritu nyana ngobrol langsung. Ternyata babari jasa malah aya potongan-potongan, urang makin loba jamaah makin aya potongan babari. Bahkan nyana ngomongkeun saya sudah menawarkan ke pemerintahan Indonesia karena Indonesia terbanyak jamaahnya, fasilitas buat orang Indonesia sebelum negara-negara lain Indonesia dulu ring satu nih terdekat ini sekian kunaon tidak raek nyana Arab ge godeg kepala tak ka orang Indonesia boloon boloon enggahan milih nu di handapeun gunung nu aki-aki mah paeh di jalan. Eta nya gideug bae teh urang Arab teh gideug bae, Masya Allah isi Indonesia cek nya otakna mafimuh cek nya tidak punya otak mafimuh urang mah mun oh masih muh meureun orang teu boga otak didengkul cek nya otak Indonesia mah urang diisin-isin ku urang Arab isin jasa. Nah iyalah masih keneh bisa seserian tapi menteri agama di hareupeun urang Depak di hareupeun urang masih keneh bisa seserian seperti etalah kaayaan. Kula ngobrol teh lain jeung jelema leutik pidir jeune nu sababaraha tahun jadi bendahara haji besan abah almarhum teh anakna jadi di gitu bendahara haji selama sababaraha tahun terus sebentak aya kababarian urusan haji nyana siap budaya kesulitan tapi tahun ieu mah bingungeun nyana ge lantaran menteri agamana kos kieu entak kukulang ke di antara jamaah di dieu aya nu dipilih meureun engke deuk dijadikeun menteri lah kukula itu diturunkeun ieu jadi menteri mun teu bisa di itu menteri pasar bae atuh cak nya babari meureun nyonggok ge can pugu we leutik mah aduh Gusti Allah nu ieu Indonesia eta manggis gitu be jadi Allah nang Allah kabeh hakikat mah keur nembongkeun kabokbrokan pamarentah Indonesia kos kitu bokbrok jasa. Jadi urang ayeuna ulah kabawa bokbrok atuh lo kudu loba sabar kudu loba temah. Di saat-saat bokbrok urang kudu nemah jeung kudu sabar. Hilaku ummati fi yadi gulaimatin, rusakna umat kaula aya di leungeun budak ngora sufaha anu barodo bongan nagara ieu dipasrahkeun ke budak ngora nu barodo kos kitu buktina cak Kangjeng Nabi lain cak kula. Laku ummati fi yadi gulaimah aya di leungeun budak ngora gulaimah, budak ngorana nu bodo, bodo tentang negara, bodo tentang birokrasi, berarti bodo tentang agama. Kebelah dituna hilaku ummati piyadi gulaimah Quraisy. Aya deui kebelah dituna hilaku ummati fiyadi imra'atin, rusak nagara lantaran dipasrahkeun ka awewe. Kos kitu geus pokona mah. Ternyata pan kiaina anu milih teh. Mentak kuduna mah hakikat mah ti Gusti Allah urang bisa neuleuh ku mata urang langsung kabokbrokan kabokbrokan bangsa Indonesia. Banten teh sabenerna mah kudu dikebalikeun tapi ternyata kos itu sampai saat ini masih sampai keputusan. Suara terbanyak adalah suara WH, tetapi kunaon atau berita masih simpang siur. Lamun ku urang ditelepon di mana-mana WH WH WH, tapi sampai saat ini encan aya keputusan. Mudah-mudahan ieu nagara urang dipimpin ku nu ecreg, ku nu bener kadanan sa Indonesia tuh sabanten sabanten. Tah ieu geus ieu mah ieu sakedeung deui bakal pilkada. Pilkada. Pilkada teh naon kalah? Aing ngomong jeung urang ketos mah teu paham bae. Pilkada teh padahal naon meureun. Eta teh bakal aya kepala daerah bupati nu urang pantaun ieu hengse. Tah ieu mah besi aya nu endek daftar ti antara jamaah nu hayang jadi bupati siap bebeja ka kula. Urang nyeun nagara sorangan. Aing geus kos karari. Nu bakal dipinton kena anak Pak Isbet nu awewe bejakeun aing mah moal ngadukung. Salila awewe moal, lalaki ge mun ti Golkar mah moal greget jasana. Kitu bae pokona mah geus bejakeun. Ulah wani-wani urang Golkar ka imah. Geus sakitu bae greget jasa ti jaman baheula kula mah ka partai Golkar teh. Pan cenah kiai kitu amat buat teh henteu ku ari mah leuwih jero. Guru aing hancur ku Golkar, kawauh aing hancur ku Golkar, kiai nu ku aing didambakeun hancur ku Golkar. Aing teh nyeri nu sabenerna mah ku tangkorak sia. Goblok meureunana. Penghancur teh. Kurang kumaha di Banten mun dihitungan aya 5 kiai besar hancur ku Golkar teh. Goblok da Golkar teh. Di Garut di ditu aya 2 kiai goblok da Golkar ajur. Bandung aya 3 Termasuk salah sahiji babaturan kula ajur ku Golkar. Kuari ge ulah disangka henteu ngajurkeun ta Golkar. Entak besi boga tetangga nyana aya di Partai Golkar palian. Terus kitu bae pokona. Agama ieu ajur-ajuran ku Golkar mah kadang ku Cilisia. Para kiai na ka Golkar boloon. Cek kiai aing moal ngaji deui cenah minggu hareup mah. Sobodo sia aing nita henteu ngaji ka dieu. Teangan ku sia kiai ka ditu nu akur jeung Golkar sia tadi tu. Emang balener gitu kiai Golkar. Curiga beh tah mah. Kunaon atuh sia sok bata hate teh pareum-pareum teuing, masyaallah. Teu kudu dicaritakeun jelema-jelema di urang kiai nu asup ka Golkar ajur-ajuran santri arareuweuh pangajian bubar sugih henteu pan nyana. Tinggal udeng-udeng we gede. Eta pan ajur ku Golkar teu karasa. Mantak gregetna ka Golkarna. Masyaallah mantak ulama embung. Geus kamari geus ngomong ka babaturan. Si itu teh DPR Golkarnya ulah diajak ka main. Tapi nyana nyolonong bae, atuh Allah saya nyolonong mah. Kan mun bisa ulah bae geus mah. Teu hayang wauh jasa aing. Ieu mah bebeneran si pacar lalagan. Boh sia. Aduh, geus greget we pokona ka Golkar. Gitu bae geus. Tek mun aya calon di Golkar ulah dibawa ka aing. Leuh cenah aing mah teu ngabutuhkeun ka kiai aing deui leuwih teu butuh ka sia. Sia teu butuh ka aing komo aing. Geus papegatan ti dieu keneh datang ka akhirat. Itu bae geus titik, teu ngaku bae aing pokona. Geus sia aing ge teu ngaku ka sia. Heuh ti heulaan aing teu ngakuna ka sia. Tibatan sia teu ngaku ka aing. Leh cenah sia mah sombong, aing kajen sombong pelebah dieu mah. Embung bae pokona mah. Sebab kiai-kiai guru-guru aing jeung kawawu aing ajur ku Golkar. Sedih ieu hate. Nu tadina aya pangajian, rusak pangajian ku Golkar. Tadina boga santri, deuk kumaha atuh ngadoakeunana lamun geus ngadahar duit Golkar bae sarua jeung dikulub. Beak kabeh duit Golkar ku, Masya Allah. Eta mah geus duit Golkar mah meureun seuneu jasa meureun nya. Seuneu jasa meureun. Kan cenah kieu ngaji ka dinya dinya ieu perlu ieu. Aing kan teu neuleunna naon urut nyanana tah sabaraha kiai emang teu sedih gitu. Bu muridna jara di kiai kuari di Tangerang baheula didatangan ku tangkorak Golkar eta ya Pandeglang aya 2 di Tangerang aya 2 5 kabehna Serang hiji. Geus kudu dicaritakeun ngaranna. Masya Allah pengajian gede santrina ratusan. Komo nu leutik mah teu kudu dicaritakeun mah geus paeh jasa tah mah. Eta mah nu gede tah mah nu 5 mah nu leutik mah eta mah wujud kal Adam kuari teh. Sarua jeung kamang-mang we tah mah. Lelempangan teh kitu. Aduh, pan tinggal sedih doang urang. Aduh, ieu teh kiai elmuna ka mana, korepna ka mana. Saha nu ngancurkeun Golkar? Mantap ke otak pikir atuh sia kunaon arasup ka Golkar heran aing mah. Idih. Keur carita napak tilas baheula sarua kuari ge leuwih jahat malah. Eueuh nu leuwih bener. Sakali deui besi aya buka tetangga anu asup ka Golkar ulah diwauhan. Kalian. Barang sia nalian maka aing bae deui. Kita ku kiai cenah. Kalian ge lain jelemana, kalian ge kalian pangaruhna ulah milu maksud. Jahat jasa. Ieu kuari anu ngancur-ngancurkeun negara urang Golkar coba ge. Koruptor-koruptor teh anu tadina timbul di Golkar, pindah doang ke partai ieu, partai jelema mah atuh Golkar. Eta-eta keneh. Pilkada sing hade nu rapi jelema nu ngosok bake kopeah pilih asana ieu kuari geus kadanya ieu mah rake kopeah bae mancrit ujianna kopeah. Ulah konde atuh masyaallah. Jeung ulah ti Golkar tersep. Ngaji naon gara ieu kuari. Gusti Allah. Ilam yakhtar andai kata ieu budak temilih indung atawa bapak ketika pepegatan Zaid jeung Sarwiti ieu anak nu ngaran Khalid teh milih ka bapa henteu milih ka indung henteu. Ai tadi mah milih ka bapak bikeun ka bapak, milih ka indung bikeun ka indung. Mun milih kaduanana koclok. Kuari mah teu milih duanana mafhum tilu tadi. Kumaha lamun eta Khalid teu milih ka bapak, teu milih ka emak, fa ilam yaktar fal ummu aula bikeun ka indung lantaran indung mah leuwih deudeuh jeung leuwih nyaah. Wakila tapi cek sakaol mah yukra'u dikocok bae diundi bae eta Ki Khalid teh di antara indung jeung bapana mana nu kaluarna mun nu kaluar indungna bikeun ka indung mun nu kaluar bapana bikeun ka bapana lantaran nyana teu boga pilihan kudu dikocok kabeh adil. Sebab mun dibikeun ka indung bae tetep bae di bapa aya nyungkelik, mun dibikeun ka bapa di indung aya nyungkelik geus supaya adil. Nah ieu dikocok bae mana nu kaluar tah eta bikeun budak kadinya jang ngurusan, ngurusan teh lain sakadar ngurusan ngising jeung ngisang nadahar jeung pakena lain, tapi masa depan ieu budak ngadidikna. Kena bisaeun maca, kena bisaeun maca Quran, kena pahameun bab agama, tah eta masa depan eta lah nu paling penting teh di mana ieu budak teh. Kuari geus aya di bapana ngaran Zaid atawa di indungna ngaran Sarwiti, cuman walau aroda ai praktea boga maksud ahaduhuma salah sahiji di indung bapana. Saparo hajatin kana ngalancong hajat boga kabutuh dek ka Singapura ieu teh, boga kabutuh dek ka Malaysia, boga kabutuh dek ka Surabaya, sedangkeun ieu anak teh aya di bapa, ta eta anak ulah diantepkeun lantaran nu dimaksud teh ieu supaya terurus kana waladul mumayyiz wa ghairuhu ma'al muqim hatta yauda bikeun ka nu mukim teu ka mana-mana datang ka balik deui. Khalid milih ka bapa atawa Khalid dikocok antara bapak jeung emak teh nu kaluar bapak geus kuari aya di kawasan pengurusan bapak ai prak menang sebulan atau 2 bulan bapana boga kabutuh erek ke luar negeri ke Malaysia ka eta teh si budak ulah diantepkeun bikeun ka indungna nu henteu ka mamana datang ka balik deui. Sabara bulan teh bapana saya di Malaysia ternyata 3 bulan balik di Malaysia karak cokot deui. Atawa indungna di indungna ieu teh budak teh kuari teh indungna walawa weuleuh da ditinggalkeun ku salakina nu neangan maisha teh sulit jasa di pabrik di urang teu ditarima di Jakarta teu ditarima sedangkeun kebutuhan mah aya keur dibuka kuari masalah TKW teh di Korea di Thailand. Nah ieu manehanana daftar ka ditu ka Thailand anak ulah diantepkeun bikeun ka bapakna pengurusan anak nyanana bleng ka Taiwan, ka Thailand atawa ka Tai Tai. Bangsa kari itu bae teh. Taiwan, Thailand, Taipei. Gitulah carana supaya ulah terbengkalai. Jadi budak teh boga perasaan aya nu ngurus, Masya Allah. Saparona latin atawa berharap boga karep salah sahijina indung atawa bapana ieu teh saparona lah pindah indungna mun aya di indung teh ieu fal abu aola atawa aya di bapa pindah saparonak latea terdesak situasi model gempa, terdesak situasi tsunami, terdesak situasi politik diubrak-abrik maka manehanana pindah na ieu anu berpuasa nu leuwih hebat pal abu aula bapak leuwih utama pengurusanana. Atau memang ieu mah erek pindah ah mencari nafkah ieu di Jawa Tengah erek ka Tangerang lantaran bejana cenah aya cinglu dibuka kadar ieu nyana ternyata barang datang ka dieu geus aya yayasan horeng asup teh teu asup-asup dan lain cara baheula. Baheula mah ditampung di pabrik teh mudah teu kudu bake mayar ieu mayar itu kuari mah geus aya uang jagoan. Didinya teh kudu kabagian nu boga yayasan LSM teh atas nama nama lurah teh pengamanan teh dihitung-hitung kudu aya 3 juta. Puguh nyanan deuk digawe di ditu ge teu boga duit ka dieu diperet kudu aya 3 juta. Masya Allah. Batur anu kesanganana nyana anu ngarokokna geura paeh ge coba ge. Coba-coba ge. Eta 3 juta melem nyana kajen ku kumaha. Iya emang kumaha. Melejajang kieu. Mas, Mas dari mana? Saya dari Jawa Tengah. Mau apa ke sini? Mau cari makan, ikut numpang aja di sini. Mau lamar kerja ya? Iya, ada beritanya di sini cinglu katanya. Ya udah, saya bantu aja ya. Nih, nih atas nama saya. Udah ke sana dibantu. Oh, barangnya nangis digawe teh. Neangan, duh terima kasih amat aing dibantuan ku si eta ieu alamatna. Waalaikum, waalaikumsalam. Oh, ada apa Mas? Saya kan dulu dimasukin kerja. Terus ini saya sekarang udah kerja, alhamdulillah kebayar kontrakan, kerja udah saya mah ini rasa terima kasih nih ya, asem-asem juga ada jeruk nih. Ini apa ini yang ini? Ini kopi dilihat orang-orang apa katanya kopinya kapal api, ini mah kapal kebakaran. Adanya ini udah. Nggih, saya unggal bulan datang deui. Saya terima kasih deui rokok. Saya terima kasih deui rokok deui. Eta halal tah mah kos kitu mah tah. Halal tah mah. Eta mah naon gara-garana syukuran tah mah ngaranna. Nu kos kitu teh itu engke beuki maju si ieu atuh nikmat ngadaharna. Salatna ge tentrem. Allahu akbar. Mudah-mudahan kapal kebakaran datang deui. Tuh ngeunaheun mentak ku karena Allah mah geura ge nikmat. Tapi lamun ditagor ada segitu masuk, tidak ada tidak bisa. Bisa bae nya 2 jelema, 3 jelema, 10 jelema, duitna pahit. Duitna pahit kajian ku kumaha ge. Eta teh moal semenit-menit acan, semenit 2 menit beak, duit kos kitu mah beda. Beak kabeh cok calo. Calo bleg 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 beak. Kos duit lurah, lurah teh deg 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 deg. Eureun jadi lurah, pet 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 nu aya ge beak. Be coba ge contoh lurah mana nu langgeng. Hartana bae heulanan. Mun kukula disebutan ti jati ka dieu, arang geus geus warauh kabeh atuh. Terus ka belah dieu ka Kendal, terus ka belah dieu ka Tereup ka Cikupa tuh nyaraho kabeh. Beungeut-beungeut na beungeut perang kabeh tah mah tuh. Nyaraho beak kabeh. Boro-boro nu hasilnya na jadi lurah nu titinggal kolot ge ludes. Aya pan kuari lurahna heueuh puguh. Ieu nu ngaji mantan lurah ku kula sok didilan we sabaraha mah loba ieu kuari. Hampura mantan lurah. Atuh tapi deureuh sia da rek ngaji eta masyaallah, masyaallah. Kula mah bangga jasa mantan pejabat, mantan lurah. Ngararaji geus sanajan di handapeun tangkal Ambon eueuh masalah geus ngaji we pokona mah hebat eta. Aya ada datang ka maot malu bejakeun ngaranna sasalaman di zaman abah kula ceurik biasa ngaji ceurik biasa ngaji ceurik urut pejabat Tangerang. PNS nama deket ka Pak Ismet ngan rada luhur umurna. Serem nyana ceurik bae di zaman abah teh. Terus be kebelah dina zaman kula ngaji-ngaji kunaon aya lebaran bebeja jagana boger zaman dah eta jadi pejabat cenah kiai. Kunaon? Lah geus teu kudu caritakeun ku kumaha. Meureun bapak doang nu sejen mah teu tai podol sero. Wamehan cek teh. Kula nyebutan. Buah si anu mah henteu, komo si eta, buah si anu mah henteu. Huh, eta deui, rakus jasa. Kula pan nyaraho tah ngaran-ngaran, buah si eta mah henteu terada meureun. Wuh. Nya nya ceri ke kuari maot tapi maotna bagus. Jasa Masya Allah. Lantaran nurut ka nasihat kebelah dieuna minta wiridan dibere sholawat, maca sholawat dibere sholawat, baca sholawat beberang peuting. Alhamdulillah nyana amanat ke anakna sia dagang baelah ulah jadi pejabat cara abah besi teu sobar cek teu sabar naon bah neuleuh duit cek kabita bae. Gusti ya Allah tapi ulah suuzon kanu kuari kanu kuari ngajabat atuh buah henteu nu kuari mah. Nu baheula bae kos kitu komo nu kuari. Tapi henteu kabehan buah nyana nu henteuna atuh kitu bae sih jakadeun aju meuli mobil deui meuli mobil deui. Ada rese. Tuh masalah. Cuma tinggal tanggung jawab masing-masing kejaga di hadapan Allah Subhanahu wa ta'ala. Tah, ieu pindah ka dieu. Eta teh anak, anak ke kumaha? Kalabu wala bisarti amni tariqihi dengan catatan aman di jalana bawa wal baladil maksud jeung negara nu dimaksud aman bawa anak teh. Tapi lamun kieu mah ieu aduh cenah ieu mah boga maksud dek ka ditu ieu dek ka mana erek neangan perusahaan perekonomian sugan beja boga kawau di mana di Libya cenah ieu woi sia di Libya heueuh cenah aduh atuh pan eta bahaya anak ulah dibawa ka Libya mah bisa modar ditembak sia puguh Muammar Gaddafi ge geus eueuh. Nah ulah tak ka nagara kitu mah ulah geus sebab teu aman teh mah baladil maksudna teu aman boro-boro eta cacakan ka Mekah di Mekahna perang atuh ulah ka Mekah di jalana teu aman ulah ka Mekah mentak baheula mah osok gitu ngadongengkeun rukun Islam teh hiji syahadat dua salat tilu zakat opat puasa lima munggah haji lamun kawasa di jalana bisa tah kolot baheula mah eta kos kitu aya kos kituan tah aja lamun ditanya eta maksud lamun kawasa di jalan mah kitu bae geus pokona mah ti guruna ge kos kitu nya ge teu ngartieun mun aman di jalan teh teu nyahoeun nya ge emang teh dituna kitu eta mah ilmu tuturunan rapih kolot baheula kula kudu ngadengekeun almarhumah baheula nini nini sok ngabagaan syahadat baheula sok aya di sisi kula asyhadu alla ilaha illallah artina kaula nekadkeun kaula nguningakeun kaula ngayakinkeun di jero hate kaula moal robah deui datang ka pae sanya-nyana teu aya pangeran wajib disembah anging Allah. Tah nyaritakeun asyhadu teh panjang kula nguningakeun kula nyaksian kula nekadkeun di jero hate kula moal robah datang ka pae barang dibaca di kitabna emang kos kitu teh teh baheula mah bisaan guari mah henteu guari geus baca artikeun kos kitu bae geus teu rapih entek hiji syahadat dua salat tilu zakat opat puasa lima munggah haji lamun kawasa di jalana geus sakitu. Nah eta inistata'a ilaihi sabila disurahkeun jadi panjang hiji kawasa di jalan teh boga modalna dua bisa nyana berangkat diukna tilu di dituna di perjalanan eueuh halanganana jang balikna deui aya jeung deui nu ditinggalkeunana aya di Mekahna gitu lungsur langsar eueuh halanganna naon ta eta karak wajib tuh gitu nya insyaallah. Mana deui bisarti amni tariqihi wal baladil maksud kila wa masafatu qasin jeung cek sakaol mah kudu aya sama-sapa koser deui. Sama-sapa koser teh marhalatain anu bisa dijamak bisa dikoser. Jadi kira-kira minimal cak ulama 80 km komo leuwih mah eta geus kudu diperhitungkeun urusan pengurusan anak. Mun berangkat sama siapa tuh kosri ai deket mah bisa didugdag urang Cikande boga anak judi gawe di dieu aduh dikamanakeun ya anak pugunya na ge bolak-balik ka Cikande atuh teh teu kudu dipasarkeun ka batur janjana bolak-balik paling macet bae. Tah eta mah eueuh masalah imam mun sama sapatu kosrin teu Pandeglang ka dieu aya teh tah eta teh kadang-kadang pan teu pulang pergi nya teh saminggu sakali balik teh ka ditu. Eta kudu diperhitungkeun pengurusan anak. Wa maharimul asabati wallahu a'lam.